Aduh, pusing ya hirup. Mayat temu ngalaman zaman kuliah kieu. Keur mah hese duit. Ayeuna usaha ge hese. Mana loba cicilanan aing kudu kumaha, ya pusing. Bingung aing ieu ka pemerintah eta cicing di imah aing di imah titah kaluar ku pamajikan aing ieu. Kudu kumaha ya hirup ya. Mencit hayam saloba-loba dibawa ke pasar teu laku. Inget isuk balik maghrib sakait tungguan maghrib nu datang lain meuli malah nganyuk. Pusing, pusing, pusing. Mah ya duh. Si corona cek batur mah gara-gara si corona. Waalaikumsalam. Jang aya naon Jang? Ingat-ingat ngan riweuh we belah dieu mah aya naon itu mah. Ekriwe kumaha tuh bayangkan aing usaha di pasar ini isuk balik peuting usaha hiji-hiji na mana loba cicilaneun aing cicilaneun teh pamajikan aing loba nu 2000 mana kasur can beres eta jualan teu laku-laku da jelemana araruweuh cenah ku pemerintah teu meunang kaluar aneh aing ke pemerintah eta titah cicing di jero aing teh di paraban aing mah emur pusing aing mah sia kumaha ngojek. Sarua wae urang ge diisuk ngojek ngeluk meni eueuh penumpang hiji acan tingkang marana jelema teh manusa teh nya. Heeh nyaeta cenah mah heueuh sieuneun ku ieu ku spiritus corona jeung kopi 18 eta teh Jang. Maneh apa henteu? Lain spiritus mang tapi virus, lain kopi 18 tapi kopi 18 eta teh. Ari panyaing teh teh batur simo ka Cina jeung si kopi ku aing dipinyu aing. Pusing aing gara-gara eta meureun nyaheunya. Yeulah atuh aina mah kumaha urang minta solusina ka Kiai Sugan. Ya atuh Kiai mah leungeun apal. Ari maneh ngomongkeun Kiai Pugu di masih git ge eueuh. Eta mah Kiai teh sarua teu ka luar pan ulaheun ku pamarentah teh nyahonya maneh mah. Ari di imah nama pasti aya atuh eueuh di masjid oge. Unggal poe ka masjid aing pan aing wanian eueuh di dieu nu wadil keluarga aing ka masjid eueuh aing pangwanianna di dieu mata aing. Percaya ka amah mah ari masalah kawanian mah ngan enak mah yuk tuh urang ka imahna kiai kumaha ta panaing mah heran ka kiai teu burabere mah biasa sok burabere kieu-kieu ge aing mah heran ka kiai mah nya ari eueuh mah ulah maksakeun da kiai mah barokah tongkeun ka dahar udud ge loba kiai mah bener jeung siapa geus udud pasti kumaha lamun sakalian urang nginyem duit ti menta beas ulah setuju siap oke hayu jeung amang berangkat yuk. Emang kira-kira cek mana Jang? Pasti ayalah yakin. Atuh mana Jang teh heula, amang mah era. Hayu hayu hayu. Atuh mana teh heula. Ting ting ieu isanya kamekeun heula duh. Oh, aing era. Mek sok kampul ieu. Era. Hayu sok nyarekan Bang, aing mah. Hayu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kalebet da teu dikunci eta pandot mah. Sehat Kiai. Alhamdulillah. Mangga calik mangga calik mah. Lain asa kurang leuwas teh. Di marana teh itu jang kitu. Nah, ya Kiai teh kan eta ya rek nanyakeun ya. Eta teh si spiritus corona teh naon? Spiritus. Virus. Virus corona teh teh naon eta teh sagala dilarang ngeuning usaha hese. Kamari ka masjid Kiai eueuh, dimaksudna eta teh kumaha eta teh yang apa? Ieu teh loba ka pusing. Sugan pangijeng Kiai mah. Leungit ka pusing teh kitu. Oh, jadi kitu nya Jang. Nyaeta ieu teh kariweuh. Oge teh lain tengah denge. Ngaranna virus corona teh nyaho mah nyaho tapi kurang apa naon jero-jeroanna mah anu jelas ku kaayaan ayeuna geuningan masjid cenah ditutup pangajian pangajian Kiai meunang ngarokna teu geus lami teu ngaroko ye geus silah rokok-rokok wae mah syukur age naon Kiai mah rokok deudeun era ya beuteunah Kiai kebian ah. Mangga. Nuhun Ki, atuh nuhun Ki. Sok mangga. Kumaha Ki bieu teh kumaha? Nya eta agi teh ngadenge
ngaran-ngaran virus corona teh. Nah, kitu aya teh serba diberhentikan. Tapi nu leuwih aneh mah duka kunaon ieu teh, aya teh pengajian mulai sepi. Ngonan mulai dibatasi bahkan ka Jumat-Jumat cara kitu teh. Waduh sarua kieu ieu proyek saruanya jengkul jeung urang meureun nya. Nyeta atuh ieu teh dalal lieur jang. Tapi rada aneh hatinya eta kitu jang. Tempo-tempo geningannya juga rawe di pabrik tetapi masih kena berjalan. Dan ayah naon gitu ya. Ada tempat nikahan. Apa ya? Ya? Aneh. Bingung. Tah, ku ayah nama kenae tong di pikiran pengalir. Kumaha deui atuh daya meureunan kembalikeun wae ka Allah. Urang sing salabar hirup. Yang mana dina dagang sing sabar, yang mana dina ngojek sing sabar. Inna Allaha ma'as sabirin, sungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Insya Allah kurang bakal keng kabarokahan. Ambil hikmah nawi tina kejadian, kembalikan deka Allah. Damareun corona nu Allah, kurang nu Allah. Nya itu. Kiai hampura ieu kiai ieu ka dieu teh da urang teh kasaha deui meureun nya minta tulung kiai di dieu nu aya ka dieu teh sakalian pamajikan teh ku kulutus asur bayareun can dibayar beas beak rek nyieun duit duaan ieu mun dipercaya kitu geus kiai jadi sia basa-basi kitu teh rek nyieun duit mantau sakali tuh. Dua action masuk. Bari ngomong. Assalamualaikum. Terus satu. Kawan pemerintah urang kumaha tah ulah cicing di imah. Eh kudu kaluar, kudu cicing di imah. Balikan ya salah balelon. Tang mah nurut ka pemerintah, tapi mudah-mudahan we ieu teh sing lekas ayeuna kitu beresan. Amin amin. Urang tiasa beraktivitas di sakumaha biasa na. Gitu tapi kak. Jadi kitu sia teh. Kadieu teh tiba ngarek nginjem duit hungkul nanya kita tadi teh antok gitu kabur.